gara-gara lalajar dan bintang di hampura dosa anu aya oge beak duit beak duit dipakenya aya caro jadi nosoknya wer aya ana jelema nama du aya hari ngawir ke artis anu gelis anu bahenol eplok cen murudul dinaramona mikun ke artis tepikun ke pohok ke anak pamajikan keur meuli beas pamajikan unguk-unguk kan bikin bener komo artis emang berarangnya hanya dia dia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilahad al-fardhi samad الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله اللهم صل وسلم وبارك وكرم وعظم على الروح سيدنا محمد في الأرواح على جسد في الأجساد وعلى قبره في القبور وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد فيا أيها الحاضرون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين وقال نبي الله صلى الله عليه وسلم الرحمون يرحمهم الرحمن irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama wa qala aydan al fajiru ar raji rahmatillah aqrabu ila Allah taala min al ibadil muqniti hadratul kiram para alimil ulama ustaz ustazah para kasepuhan sadayana oge sadayana tamu undangan anu sami hadir oge tehilap Jokowi aya Jokowi aya mudah-mudahan Pak Jokowi beki lintuh oh, mangga ngampat. Oke, kasadayana bakal calon ya anu sami hadir. Urang doakeun sadayana sing calalakeur sing sararehatnya. Mudah-mudahan wewengkon ieu sadayana kagungan pamimpin anu leres-leres peduli kanggo ngabangun kana daerah sekitar. Amin. Tehilap oge ka para rombongan Karang Taruna. Alhamdulillah berlangsungna acara ayeuna pamugi ngajadikeun langkung-langkung barokahnya kanggo urang sadayana. Nyonong Karang Tarunana mana? Mana ketuana? Nuju aya? Kade izin ka pamajikan ngahadiran acara tasakuran hari pekta aya di Imah Ranah. Aya ketuana aya? Alhamdulillah. Urang doakeun mana ketua Karang Tarunana ya? Ya. Nah, mudah-mudahan sing sehat anjeunanya. Amin. Sing panjang umur. Amin. Sing tepikeun panjang umurna teh tepikeun ke ka poe kiamah. Kabeh geus mararaot manehanna we sorangan. Aduh, hatur nuhun. Nah, dua ya kanggo sahiji deui. Hatur nuhun. Tur nuhun, Mbah. Sami-sami. Doakeun sing bisa nyanung, Mbah. Oh, aya bojona aya? Iya. Kade talingakeun, biasana acara kieu mah sok kulusan keset gigireun rana we. Tos alhamdulillah kehadirin sadayana anu sami hadir. Puji kasampurnaan puji sadayana kagungan Allah. Puji kodim ala kodim, puji kodim ala hadis, puji hadis ala hadis.
puji kodim ala hadis, puji hadis ala hadis, kululillah sadayana puji mah kagungan Allah. Alhamdulillah ku kudrot sarang irodat Allah subhanahu wa ta'ala. Urang dina dengat ayana ibu masih keneh dipasihan jatah yuswa nya dipasihan kesempurnaan iya anu aya dina salira. Masih keneh dipasihan mastaka, aya keneh mastaka aya cik cabang aya keneh bisi tinggalin. Masih keneh dipasihan socapa ngamung lamai sadayana, masih keneh araratip eta teh karunia nikmati Gusti Allah. Mahal bu eta teh mahal. Naun sababna sok jalan-jalan ke rumah sakit iya wargi abdi aya nu rumah sakit iya ti alisan hayang cager bisa ngicep teh mahal, hoyong ngarenghap teh mahal, oksigen teh minimal 300 dugikeun ka 600.000 satabung. Cik saha di dia anu ngarenghapna tepikeun kana detik ayeuna ngemamawa tabung gas hayang teh. Anu sakit mabu mamawa hayang ngarenghap teh meuli tabung gas, lain gas LPG. Sanes, atuh gas LPG mah pas disedot hitut keluar seuneu. Gas oksigen 600.000. Ih urang makan alhamdulillah. Teu kedah nyenyak tabung oksigen. Tah ieu teh karunia nikmati Gusti Allah. Alhamdulillah urang sanaya pamugi anu sami hadir dina danget ayeuna sing langkung-langkung sehat. Amin. Sing langkung-langkung berkah. Amin. Tah kieu saur Allah la in syakartum la azidannakum. Lamun mah rajin bersyukur iya panon dipake karena perkara nu dipika cintaku Allah diange ningal karena pengajian, diange ningal karena Quran, iya cepil diange karena anu manfaatnya, diange ngupingkeun pengajian, diange ngupingkeun ngaos ayat suci Al-Qur'an. Saur Allah la in syakartum la ajidanakum. Eta panon eta celi kabehanana anu aya dina awak lamun mah dipake kana perkara anu dipika cintaku Allah abadi sehat jeung berkah salamina alhamdulillah. Tah kitu atuh ngaji mah panjang-panjang teuing atos we sakitu kahartos. Nah, datos kahartos atos we atuh bubar. Hah? Dalila-lila mah bingung ngaji mah lila-lila kalakah tun. Sok aya nu kitu di dia aya. Biasana upami di dia ngaos sok dugi ka sabaraha jam lamina? Sajam? 2 jam. Siap 2 jam. Siap 3 jam. Alhamdulillah pamugi Allah ngahampura geus bohong. Tong boboraah 2 jam 3 jam sajam oge kalaka ngulahek nunut. Sok urang tingali geura tinggal mama asalna mah emok jadi sila. Tina sila nangkep tuur tuh geus aya nu nangkep tuur. Tos nangkep tuur terus nangun. Kulusan kolesen yang babaturanna ngulahek we. Teh ade lila kumaha ieu teh. Atos we tong lami-lami ting 5 menit deui nya. Tos. Nguping-nguping sana tadi tetos aya dangdutan leres? Aya? Aduh, oi 17 Agustusan teh di dieu mah aya dangdutan geuningannya. Rame atuh? Rame. Tapi geus dangdutan ditutup ku tasakuran pangajian. Alhamdulillah. Hanya dia apal nu eta apal? Hanya dia, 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 dia. Bantuan atuh. Bantuan siap bantuan? Siap. Sakali deui ah. Hanya dia. Dia, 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 dia. Ini mah calawak we. Nah, sana dia-dia kene. Aya nu peureum kene aya? Iya. Siap ke Karang Taruna sana nyanyi heula dangdut. Ya. Tapi alhamdulillah di dieu mah saatos dangdutan teh ditutup ku tasakuran ngaji. Alhamdulillah. Iya, Bu. Aya kauntungan lamun pangajian.
mustahil aya syariat pengajian lamun teu aya kauntung. Hiji kauntungan pengajian sahur Kanjeng Nabi, manin taqola liyata'allama ilman gufirolahu ma taqaddama min dambi. Sing sahabae jalma anu ngalengkahkeun saukuna kana tempat pangaji, kana pangajian dihampura dosana samemeh ngalengkahkeun kedua kakina. Alhamdulillah. Jadi tadi anu geus hadir kana dangdutan bahkan nyawer tepikeun ka duitna oge beak dipake nyawer ka artis, barokah hadir kana pangajian jadi dihampura dosana. Nah, ketua Karang Taruna jeung Surasuri juga heueuh. Buah nyawer tadi. Awas ya ari ka artis nyawer ari ka dewek henteu. Oh. Naon ieu ah? Susu nenen eta. Suganta rek nyawer. Lanjut ke anu kadua saur Kanjeng Nabi. Man salaka qorikon yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu qorikon ilal jannah. Sing sahaja wae jalma na anu daek meniti jalan tempat ilmu, komo deukeun ka mukima atau minimal na ngalong angkat daek pokona mah dicicing dina tempat majelis ilmu saur Kanjeng Nabi, sahalallahu lahu qorikon ilal jannah, engke di akhirat bakal digampangkeun asukana lawang sur. Tak iya tak iya. Alhamdulillah barokah cinta karena tempat majelis ilmu tepikan kagek calik na. Mudah-mudahan engke di akhirat gara rampang lebet asup karena sur. Amin. Alhamdulillah. Siap dugi ka beres ya. Sampai jam 11. Jam 12. Hebat jam 1. Cak sia awas lamun jam 1 baralik. Da abi mah jam 10 langgung ge uih. Cik. Panitia cirian geus siap cenah jam 1 awas ya mun bohong. Engke dicek deui ka dieu geus arareuweuh ah tukang bohong urang dieu mah. Lanjutkeun. Ieu anu terakhir ya sebagai penutup dina mukadimah. Allah nyiptakeun hiji malaikat nguhilingan alam dunya. Tugasna eta malaikat kerneangan tempat majelis ilmu, majelis zikir, majelis solawatan. Lamun mah aya anu ngumpul ngariung, eta malaikat langsung lungsur bari ngageroan babaturanana halumuni kadarieu euy kadarieu dararatang cenah ka dieu ka sawah, sawah ieu teh. Saumur-umur aing ngaji di sawah ieu. Aduh. Aya naon cenah gogorowokan kitu? Iyo senadi di dieu yeuh aya nu ngararaji. Purudul ka dieu mae paingan dina keterangan. Illa habbat humul malaikah wa ghasiyatkum rahmah. Paingan atuh purudul ieu malaikat tapi kon kami nuhan ieu tempat jumlah jeung lobana teu bisa diitung. Jumlah lobana malai ngan teu katingali hungkul. Lamun mah emak jeung bapa yeuh ningali jungkiringna malaikat moal aya nu nyesa kabeh balik. Dewek sorangan gogorowo kana panggung jiga nu gelo. Raku sabab teu kati. Teu katingal. Tah, aya deui hiji malaikat, Pak. Punten aya hiji deui malaikat. Dina nalika Kanjeng Rasul Isra sareng Mi'raj, Bu. Yeuh, ditaros ku Kanjeng Nabi. Ari tugas maneh naon malah? Kami teh tugasna ku Allah ditugaskeun keur ngitung setiap percikan pacretan tina cai wudu. Jadi lamun aya anu abdas, tetesanana Bu jadi sedekah, jadi kebaikan, jadi pahala. Diitung eta teh ku malaikat. Terus tugas naon maneh? Abdi mangitung setiap kecelakaan cai hujan anu ragrag dina kenteng, ragrag di sawah, ragrag di gunung, di leuweung, di laut, di samudra, di mana wae aing mampu ngitung sakumaha lobana kecelakaan eta cai hujan. Sur malaikat, ya Rasul, ya Muhammad, ngan aya hiji anu teu bisa diitung cenah ku aing. Naon malah? Lamun mah aya anu ngumpul ngariung dina hiji majelis terus dibacakeun solawat ka anjeun, aing teu mampu ngitung sakumaha lobana pahala anu aya dina majelis eta. Alhamdulillah. Makana kedah kersa solawat. Kedah kersa. Geuningan lamun ngumpul ngariung, mumpung ayeuna ngumpul ngariung, si
siap kurang siksa malaikat siap. Siap. Senang ngitung jumlah loba na pahala anu aya dina ieu tempat ku barokahna maca salat. Siap sadayana siap. Sasarengan. Shalatullah salamullah ala toha rasulillah. Shalatullah ala yasin habibillah. Ci kurang pecahkan. Ibu-ibu heula sadayana istri. Siap Bu? Satu, dua, tiga. Salatullah salamullah rasulillah. Salatullah salamullah habibillah. Cik, ayah bapak-bapak ayah. Cung, bapak-bapak cung. Siap bapak-bapak. Pak, entong ngisinkeun abdi pak. Tong nyerahkan dewek ya, lising lawih tarik ya, anu pang tarikna ku abi urang tila ingke urang beres awer ya nah. Kayak ibu-ibu kesarua siap pak, siap pamegat sadayana siap. Satu, dua, tiga. Salatullah sama gegerannya manungku tekaci ah ibu-ibu cik ibu-ibu deui. Satu, dua, tiga. Salamullah bapak-bapak, cik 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 ibu-ibu tadi aya nu rada tarik tah. Ningal eta tah. Saha eta teh tah? Poek ieu. Tuh, pengkeren anu kacamata tuh deket warung saha nu ngacung tadi tuh. Tah eta. Tatih tatih ka dieu tatih. Oe tepuk tangan. Alhamdulillah. Ka dieu, Neng. Neng teteh teteh. Gaduh caroge henteu. Ah, gaduh alhamdulillah. Ayah di dia janda ayah. Ayah. Asa loba. Kebututan. Yo, teteh. Barokah. Panitia nasaha ya. Awas itu digantian. Alhamdulillah. Raja raja ke si kasep. Sahaya namina. Gai sandapan kak. Alhamdulillah, sing awet muda tetehnya. Doakeun si Aanan tong kawin deui. Nah, amin. Teteh ge sarua entong. Cik bapak-bapakeun ayeuna nu tarik sarua. Satu, dua, tiga. Nyirikeun hayang diberena patarik-tarik. Nyirikeun. Da tadi mah henteu biasa. Nyirikeun. Nyirikeun. Tapi alhamdulillah. Yeuh aya nu tarik budak santri di dieu saha tadi pangtarikna? Wah, loba. Wah. Yo bagi-bagi jang yo. Yo. Wah. Alhamdulillah. Bagi-bagi. Aya deui ti panitia ti Karang Taruna 500.000. Alhamdulillah. Geuningan kitu tah selawat teh tepikeun ka malaikat teu mampu sakumaha lobana pahala lamun aya riungan majelis dibacakeun selawat. Kitu tah barokah selawat teh. Siap sadayana deui? Siap. Shalatullah salam. Bismillah.
Alhamdulillah. Tah geningan kitu. Alhamdulillah putus beres geningan ti awal dugikeun ka akhir. Tong lami-lami teuing. Da sumangetna teh ku sabab aya nu nyawer ieu. Da nyawerna ge tos atosan tos e. Aya nu rek nyawer sok buruk ka dieu. Pak Wardi, pula juragan kan gaduh proyek agung. Alhamdulillah. Meh lancar. Amin. Bade nyawer moal. Moal. Oh, moal. Orang doakan ya Pak Wardi sing panjang yuswa bunya. Amin. Nah, sama sing tepikeun ka poe kiamah. Alung malahan aja. Ngos mararawat kabeh eta we duaan jeung ketua Karang Taruna. Biasa. Bingung sana aing paheulah lamaot saha nu nguburkeun sana aja. Iya. Alhamdulillah. Uyos abi ngadongeng Bu Uyos. Ya. Bu ieu teh judulna teh tasakuran ieu teh 17 Agustus. 17 Agustus. Kapungkur mabu Pak yeuh siapa muda pamudi hayang ngumpul ka rieu teh hese hayang ngumpul ngariung juga kieu teh anu aya gedor dar perang jeung perang yeuh saeutik-saeutik pakuasi saeutik-saeutik pakuasi ceuk nini-nini mah pakuasi padahal mah pakuasi kumpul ngariung saeutik geus wah pakuasi wah bretek lompat bingung ker aki-aki mebakat pakuasi-pakuasi nyokot sarung nyokot calana nyokot baju bretek lompat tepikeun ka poho teu di calana satengah asap salilaning perjalanan uulutudan paingan aya nu soada tok tak tok tak tok tak sing horeng lato-latona masa aya nu kitu aki-aki di dieu aya tingali weta tarangna sok hideung kusabab sadar lato-latona teu dikurungan napakan tarang anu kadua anu tarangna hideung teh nepi tukang gaple aya di dieu tukang gaple aya mana Atep aya astagfirullahaladzim tah ayeuna mah aya pade KM di dieu pade KM pengurus masjid upami nyimpen pasaran sok di mana di palih dia sok di masigit timimiti danget ayeuna pak umumkeun pindahkeun ka pos RT jeung RW eta pasaran atuh da masjid sepi wae nya pindahkeun ka tempat pos tempat gapleh siap lamun henteu di pos pindahkeun ka imah RT jeung RW itu aya Pak RW na mana Pak RW tadi tekeng nunutan Pak RW pinter milih nama jeng nu anom wae nya culwe poho ka pamajikan mah pinter Pak RW cade Pak RW hilap ke bojonya wios lah atos keriput jeng peot oge keruyuh we nya pami hoyong pengker deui sing sering dilicin bojo insya Allah pengker deui aya nu sok dilicin aya kieu yeuh mah baheula di Bandung teh aya perjuangan pahlawan anu ngusir Belanda tepikeun ngancurkeun gudangna amunisi kanggo masuk di seluruh Jawa Barat eta di Dayeukolot anu janten sipur eta teh nya saha eta namina Muhammad Toha dugikeun ka jasadna teu kapenak ancur da bingung bari diangkut hiji-hiji moal beres kusabulan 2 bulan pak kusabab gudangna lapang ieu mah sawah ieu mah alit dua lipat di dia gudangna kanggo masuk sa Jawa Barat mun dicokot hiji-hiji bingung moal beres kusabulan 2 bulan akhirna apa yang terjadi ngancurkeun eta gudang amunisi tepikeun ka denge ka Garut pak ancur meledakna eta gudang sampai ka kuping ka Cianjur meledukna eta gudang dugikeun ka salira naoge perlaya teu nyesa hayang merdeka tetepikeun ka kitu kurunyung deui Belanda bingung tetengtrem hirup tepikeun ka diduruk sakabeh anu aya di Bandung disebut we Bandung lautan amin ngungsi pak ka wilayah dieu ka Ciparai ka Ranca Ekek ka Cicalengka sampai ka gunung-gunung ka Arjasari makana aya lemur ayeuna di dieu di Bumi Wangi baheula mah paling ge hiji dua nyara rumput kusabab bingung tah kusabab ayeuna tos merdeka tasakuran kade manfaatkeun waktu hei kaula muda aya pemuda aya ya pemudi seueur aya pemudi ya kade
manfaatkan waktu tong loba ulin. Iya, nyaahna kolot inung jeung bapa siasana jan maneh beunghar boga masa gede gunung dibikin ka kolot moal bisa mayar kumaha ka nyaahna kolot. Leres mah? Leres pa? Anu dipikah hayang ku kolot teh ngabanggakeun. Teu loba ulin wae. Teu loba kana handphone wae. Leres mah? Tuh geuningan dangararaku jalalujur. Sok sakola sing junun, ngaji sing junun, komo sing bisa ngerti tong jauh ti ajengan ting ulama. Kusabab rugi ya bu, pak. Rugi lamun misalkan urang gaduh murang kali. Tengaji, kalau ka sakola diabring-abringkan arika masjid, arika pasantren ke ajengan te diabring-abringku. Rugi, kumaha lamun turunan urang te bisa kana fikih. Teu bisa bagaimana kumaha cara mulasara mayit. Nah emak bapak ridho lamun ngantunkeun pas ngibakan jasad urang sebagai orang tua budak teu ngarti kalaka dipanggul dibawa ka Citarum dilelep-lelep daek. Heh? Si bapak bapakna maot dipanggul dibawa ka seti motor disemprot. Daek kitu. Teu hoyong tapi salah kolotna. Naon sababna sakola awe sakola diabring-abring tapi ka pasantren makana hayang boga budak anu berbakti ka kolot wayahna tidak ada cara lain pasantren pasantren nah iya iya alhamdulillah iya kararase minang pangih jeung dewek di mana alhamdulillah geuningan pangih deui iya nganjara romlo we ieu teh baru ka kabogo kararase nah gitu. Alhamdulillah tah kitu apringkeun pinuhkeun pasantren apringkeun senang ngarti urusan agama cilaka naon sababna bu pagawe pamarentah oge aya pensiunan pagawe pabrik oge aya pesangon orang tua ge sarua boga pensiunan boga pesangon naon tilu anu ngocor ka alam kubur naon bu sodakoh jariah nu kadua ilmu anu manfaat tilu budak soleh anu ngadoakeun orang tu ci kira-kira lamun teu dipasantrenkeun tiasa teu ngadoakeun nu jadi kolot da ieu mah nguburkeun kolot jiga nguburkeun ucing bari jeung diluluhan padahal kolot ka budak bebeakan melaan nganyuk ngahut tah sia budak dengekeun kolot teh melaan nganyuk ngahutang budak hayang sakola hayang jajan hayang boga baju teh leres bu tah kitu kudunya naon sababna kanya kolot inung jeung bapa sanajan urang boga gunung sagede emas sagede gunung dibikeun moal bisa mayar kanya ana inung leres kitu tah siap iya pamuda siap pepejeuh ya ti abdi ya nu sarua ngora keneh anu kakara dua kali kawina sugan aya orang dia anu janda gelis aya alhamdulillah ku abi pasihkeun ka RW oh moal oh nyakeun atuh lanjutkeun tah geuningan kitu nya ye yeuh harudang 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 panas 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 harudang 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 panas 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 satu harudang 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 panas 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 kikieuan eueuh nu nyawer RW na oge cicing buah gede lato-lato na Pak RW alim tatih-tatih acan tos anu kadua ujang neng gelis ya yes, inget Kanjeng Nabi parantos ditaros ku sahabat ya Rasul naon amalan utama ya kanggo abdi sur Kanjeng Rasul ibumu kasaha deui senaya Rasul kaduana saha ibu
Saha deui sanaya Rasul? Ibu. Sabaraha kali? Tilu kali. Saha deui ya Rasul? Nu kaopatna naon? Baru bapakmu, Pak RW. Kumpulkeun budak. Yeuh, si hasil ladang ngaji teh geuningan euy. Maneh teh kudu ka inung. Kadua ka inung. Katiluna ka inung geuning hormat teh cik si ari maneh boga sabaraha hiji inung? Hiji berarti sabaraha hiji deui? Dua. Dua deui seuna. Pak RW balik ngaji pasti aja Pak Majikan anak. Sia masalah seuna ngaji teh kalakah kana nyanung. Lain kitu Pak RW, budak teh lamun misalkan aya beda pendapat ibu jeung Rama wayahna tuturkeun inung. Yeuh. Tanya sia kasih emak, naon sababna Kanjeng Nabi dugikeun katilu kali berturut-turut ibumu? Ibumu, ibumu. Naon sababna? Getih bahkan nyawa anu dikorbankeun rela asal budak salamat gumelar ka alam dun. Sok waler ku emak sadayana nu hadir. Nah nyeri dina nalika ngababarkeun nyeri henteu. Si kadenge kurang tarik, sakit tidak di saat ngajuru sakit? Naha atuh nyeri sakit tapi borojol di borojol deui? Bohong. Ongkoh nyeri tapi naha borojol di borojol deui? Curiga sedep ieu mah. Tah barokah napa pamajikan mah boga panyakit pohoan. Eta hungkul. Urusan eta mah pohoan. Naon sababna? Pas borojol waktu nifas 40 poe salakina meuli mih kan eusina sabaraha? 40 unggal poe ditinyuhan. Pas beak can ge beak kan geus noel. Bener Pak? Tuh da jujur. Mana ieu teh bojona? Panu mana bojona? Curiga loba. Paingan loba. Tah anu kaduana kade yeuh pepejah ieu tah sakur bini mah 17 Agustusan entong jauh ti ajengan ulama jeung kiai kade amanat. Naon sababna? Saur Kanjeng Nabi, sayati zamanun ala ummati yaqiruna minal ulama wal fuqaha. Aya hiji waktu, hiji zaman engke di akhir zaman. Umat-umat kami jararauh ti ajengan ti ulama jeung ahli fikih. Butuh kaajengan ulama. Butuh kaajengan ulama teh lamun aya pangabutuh, budak arek syukuran ka saha? Ajengan. Budak cenah arek sunatan didoakeun ka saha? Ajengan. Cenah ieu ya, budak cenah aya nu khitbah aya nu nanyaan ka saha? Aya cenah ieu budak arek ngawinkeun hoyong didoakeun ka saha? Tahun-tahun budakna tetos kaluar incuan borojol tengah peting kociak denge ka saha deui? Tah hayang teh. Ngajuru mah ka bidan. Saha ajenganna di dieu? Cung, tong babaraha jeungan RW ge teh hayang. Eta aya nu ngajuru emak-emak 50 taun. Tah hayang. Tah hayang. Sok panggil ustad da bingung dikumahakeun teh bismillahirrahmanirrahim eselepetet eselemenen meletet hayang nenen kurkumpul teh wah dipapatkeun kabeh doa teu kaluar-kaluar pas bentak alah sia buah sirah budak dipedor koceak inungna nu ngoceak aduh naon eta jeung ngabedol anu aing. Sing horeng lain sirah budak ari pek teh makan teh dan rumah sa manya mak na eta FTS eta si mah naon eta mane tarik itu rumah sa baheula pernah kacabut makana mun bade babar buru-buru kerok bisi disangka sirah bud ih teh aja kabidan. Ini dia mah baik ka RW tenan naon. Oh, Pak RW lah. Ladangan kadinya. Kade, kade, yo yo, pepejeuh kade entong jauh ti ulam. Kade, kade. Naon sababna sur Kanjeng Nabi lamun jauh
diajengan ustad ulama kiai ahli fikih ibadahna asal-asalan henteu nganggo ahli fikih. Ya fayam kali Allahu bisalasati baliyatin, Allah bakal merek musibah kaeta jalma, kaeta wilayah, kaeta tempat, kutilu musibah. Hiji, lamun jauh ka ulama komo tapi keun ka ngajak perang ngewa jeung ajengan kade. Hiji, bakal dicabut barokah rejekina. Bu, punten sanajan di pabrik jadi manajer, sanajan jadi pegawai negeri, jadi kepala dinas. Oh, jadi bupati, jadi naon wae, sok. Tapi lamun ngewa teu deket jeung ulama jeung ajengan wayahna, sebesar apapun gaji hampura moal barokah, hirupna bakal pusing jeung pusing. Budak salima-lima anu hiji pagawean teh ulin wae teu balik-balik. Sakalieun dibere motor eueuh jeung motorna dijual. Budak anu kadua otot leho teu eureun-eureun. Nu katiluna nyeri panon ciluh saawak-awak. Anu kaopat buduk teu eureun-eureun. Nu kalima nontot bool. Hih. Beak atuh gaji gede oge dikeur uubar. Naon surah seuri? Teu hayang seuri di dieu. Hih. Tah sia. Aya nu nontot bool di dieu. Tahara raya. Itu. Anu nontot bool mah leumpangna katingali. Basian kagencet. Itu. So. Kade. Barokah rezeki bakal dicabut ku Allah sanajan segede kumaha rezekina hampura teu barokah. Kalakah hutang jeung hutang. Kurunyung Bang Emok nginyeum deui aya di dekat Bang Emok. Astagfirullahaladzim. Paingan salaki kanyutna harera. Gajihna beak pake nyicilan ka Bang Emok. Kumpul jeung tatangana bari Aremok. Aku berjanji. Aku Anu ka Bang Emok mah katingali dina make tiungna teh ibu-ibu sok nyengsol. Leus tong dicobak leus. Leus da katingali jeung dicabak diomekeun sagala rupa. Napa jiga katulungan asa dibela teh? Dibahas ayeuna hampura moal barokah rejeki. Lamun pagawean saeutik-saeutik ka Bang M. Teangan Bang Sila. Tong emok wae. Hih, tuh hararayang teh. Ya. Dicabut barokah rezekina. Anu kadua. Nah, kade anu kadua. Allah bakal mere pamimpin anu teu adil. Kan ayeuna aya pemilihan sabaraha calon teh ieu teh? 12. Bakal calon. Wah, buah grup mental euy. Grup mental gitu kabeh nyalon. Sok, nah ti abi mah kieu yeuh. Bae da dieu mah lain ajengan pesanan. Pilih calon anu teu boga duit. Mantap. Anu teu boga duit. Lamun anu gede duit, nah bakal ngabagi 50.000 100.000 sewa. Pas kapilih jadi, engke teh aya proyek keur ngukumpul keur mayar mo. Modal. Modal. Mo. Molor. Modal. Makana ciri tingali dina calon anu paling pang karupi karunya euy. Eta. Aya ieu. Ngan abi tadi asa ningali anu pikarunyaan di sana. Ih. Sana teu mere kopi ka dewe. Udud teu mere. Eueuh, kopi. Eueuh, kopi. Eueuh, kopi, kopi. Kopi, kopi, kopi. Eueuh, kopi. Aya kopina ha? Aya. Iya, panitia teh ngadenge kitu. Bawa budak mer. Cai herang. Ngareken cupang we ka dewek. Juga cupang.
Tuh tukang son oge seuri. Aya kopina tukang son. Doakeun ku abi sing asup surga. Ojeng son-sona sakalian. Oh atuh santri asup surga teu tatakolan deui teu mah eueuh son teu kadengeun. Doakeun jeung sona sing asup. Aduh, bae kitu ieu teh. Jeung rokona ah. Kade. Jeung rokona kade. Oh. Tanya heula ah ka Pawardi rokona naon? Tos, lanjutkeun. Si anu kadua na lamun jauh ajeng ti ajengan ulama jeung ahli fikih kade bakal dibere pamimpin anu teu adil mawa karep sorangan. Cek dewek kieu dulur anu dibere ta bantuan jeung PKH nu teu wau mah teu dibere makana. Hah? Nah jiga nu hayang dibere anu hayang dibere sarua jeung ngadoa diri nate pribadi nate sing sangsara da pamarentah ngabagiin mah kanggo anu sangsara jadi anu hayang sarua jeung ngadoa sangsara hoyong dibagi keur epe hayeuna mah apokeun mah kabeh we ieu lurah anu jadi ayeuna pokona mah bere kabeh satuju kitu ayo lieur harayang dibere di dieu mah kabeh tos liur ieu RT jeung RW nanya kabeh hayang dibere mas. Tapi harayang we PRW hoyong jadi RW deui ada hayang geun sarua lanjutkeun katiluna ieu sia kade bisi jauh ti ulama ajengan Ustad Kiai jeung ahli fikih susuna teu aya susuna acan aya kopi hideung ngarekan karuhun ka dewek. Jiga embah ya. Aduh. Biasa nama ari ka ajengan mah kopi teh sok dirayanengkeun sok mere oge. Ate sopan, nenen. Nenen. Mang. Nenen. Yap. Lanjutkeun. Yo anu katilu kade lamun jauh jeng ajengan ustad ulama kiai ahli fikih kade cilaka saur kanjeng nabi yakhruju minad dunya bi ghairi iman hampura sanajan getol sholatna unggal bulan umroh unggal tahun hajian tapi ngewa kajengan ngera ngewa ka ustad kiai ibadahna temake ahli fikih hampura yakhruju minad dunya bi ghairi iman maotna temawa iman jeng islam na'udubil atuh urang teu bisa budak abringkeun seunap inuh masjid pasantren madrasah siap di saat maot ce kanjeng nabi lakinu mautakum talkinan seunah lamun aya nu maot diaran teu anjeun ka bete anu nuju sakarat teh lain dilalajoan lain dipoto tor sakarat kalah ka selfie kalah ka dilaibkeun kana TikTok ulah ce kanjeng nabi lakinu mautakum biqauli la ilaha illallah bingbing ku kalimat la ilaha illallah duh ngeunaheun sona ngangeeho saeutik ah siap engke lamun kieu bismillahirrahmanirrahim di kodean ku abdi ku abdi dikieu Allah nah siap siap lamun can kieu tong waka eureun cobaan cobaan 1 2 3 Allah rem nadol gitu kan dihampur aja da make kopiah NU teu make kopiah NU mah dipusatkeun toh siap siap salagi masih keneh kieu tos kieu siap bismillahirrahmanirrahim
anus urut acan di kieu ogap mak los los ogap ngahaja pak sugan we anu maot proyek ustad da lumayan ya. Aya proyek tahlil loh perbaikan gigi aya nu maot aya alhamdulillah di dieu mah pararanjang napasna emaknya kasih bapaknya nah repeh curiga teunya arek nyebutnya aing geus kenal lobanya rekan kasalah kitu pak punten waler pak nya ka bojo teu pak belah dituhungkul cik pak nyaah teu ka bojo cik batanya bojo lamun eta si bapak ngantunkeun naha bakal nuturkeun ka kuburan moal anjir urang dieu mah mung ngajajap salah ka kuburan moal seuneu tuh katingali geuning nyaahna bojo teh kitu geuningan pak nyaah kacaroge ku nah atuh teh hoyong ngantur ka kuburan kumaha lamun misalkan ibu maot nah bakal si bapak ngilu dikuburkeun jeung ibu kawin deui kawin deui maka napa ayeuna lamun misalkan bojo pagawean teh nyarekan we keun bae ka pasar tongeng ka toko emas meulian emas keun bae atep pas maot aya warisan cabutan emasna bari ulak inik sugan aya rara kawin teh sia buhek di sa RT tah anu sok ngumpul ngariung pas Bang Emok aku berjanji gitu makana buru-buru bisa dipake modal kawin deui ku salaki buru-buru jual eta emas gitu sarua ibu lamun caroge maot ngantunkeun naha ngiring dikuburkeun teh moal kawin deui ayo siapa bapak teh sih nah teu usik-usik geus mungupan iya di kumaha keur magaran Bang Emos kumaha ieu ka kredit mah budak cenah itu jinan deui abing ka 40 poe na bae kawin deui bakal kitu makana piheulaan ti ayeuna Pak RW nah jiga nu niat ngut-ngut gitu tah makana iya siapa muda kade tong kajongjonan kurang sadayana teh bakal mah bakal mati geuning maot ngadodoh porosok di poho lanjutkan borosok di poho-poho datang tara merenya ho kurunyung taya meretempo ayah nuk itu bakal mau mau teh ngadodo ngadodo ho yuk ya parentu lain nama si Suryan diharapun anu panggung ajang diluhureun sawah bawa isuk mah justru aya di hanapeun sawah oh. Arek itu wae urang teh bu nya aya pemuda aya pemudi tepaduli nini nini tepaduli aki aki pamuda rejeng pemudi
mati. Tah pamuda siapa mudi kade? Rasa maneh ngora keneh kulin. Karena motor kebutan tong dicarekan ku RW jeung Karang Taruna antep sing husnudon boha kekebutan teh hayang modal daripada modal dina jok motor husnudon neneangan we teh kepangikan ngebut nah eta si Mbak main calawat husnudon aya pamulang. Ah, sia hayang kaborosotan. Kitu we geus. Ayeuna mah husnudon keun bae. Neneangan WC daripada modal dina jok motor eta. Tah, kitu we atuh husnudon. Jugeur tabrakan. Oh, kan innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhamdulillah keur santri mah aya proyek. Berkah. Nih. Kitu tah. Kahartos. Makana diajar husnudon lain mah tong sungudon wae sok punten bade naros ka emak-emak jeung bapak-bapak yo jawab yo cik sae mana anu maot di masjid jeung tempat prostitusi hah sae mana maot di masjid atawa anu maot di tempat prostitusi tempat pelacuran di masjid bawa di masjid mah eta teh aya nu maling ka setrum di masjid arek main maling kotak amal arek nyokel ka setrum anu di tempat prostitusi eukeur dakwah hey muslimin muslimat hey urang teh moal kieu wae bakal maot sing inget kana salat sing inget ka inung jeung bapa geulet geus maot cik saya mana anu maot di tempat pelacuran atau anu di masjid tadi hah bingung cenah aing. Bisi cenah sae tempat pelacuran apa teh heueuh. Aya sesa duit panitia ieu. Dangdutan ujung tasakuran ulin ka ditu. Tah eta mah lain hayang kaborosotan. Bisi kaburu tutup we tempatna juga nama. Hayang ulin. Kade kedah husnu makana kasih bapak loba ulin jarang balik ka kakuruntang kulinting keun bae husnu entong suudon jalma anu suudon mah pak capek saeutik-saeutik bakal geringan bakal kena kuset setruk hoyong setruk hoyong alim jadi pak ayeuna mah lamun gajihan tong dibere setruk duitna tong dibikeun tong itu panyakit setruk entong suudon keun bae ikhlaskeun we pak salaki resep keneh nguseup. Aya nu resep nguseup di dieu? Ya. Anjir. Urang dia tukang nguseup. Ras rarap tuh di dieu. Seueur tukang nguseup? Ya. Tukang gaple? Ya. Anjay. Well. Hei. Tenang, tenang. Tenang, tenang, tenang. Pelan-pelan. Baik. Kan baik. Tong dicarekan tong dina naon? Da anu resep gapleh mah tara panjang umur. Tara panjang umur. Ku babaturanna oge sok didoakeun pendek umur. Modar. Kan baik. Ibu mah amin. Modar. Amin. Geus paé sorangan. Makana urang doakeun anu sok gapleh mah sing tereh-tereh mo. Mohon ampunan. Ai mah asa ngadoakeun bener ieu mah sing tereh modar sama asa laki. Astagfirullahalazim. Mohon ampun. Kan tadi teh geus ngabahas kitong suudon. Ieu mah semangat modar sana. Aing mah hoream nyangan pamajikan urang dieu mah. Didoakeun modar eta salaki. Kade sing husnu salaki tukang nguseup teu balik-balik poho ka anak jeung pamajikan keur eupan mah meuli nog meuli roto meuli esen wah apal udah sok lalajo anu nguseup meh kabere lauk nah teu dasuk udon wae
Eta geus dibahas tentang suudon, suudon deui aing mah. Heueuh ka salaki nu setuju mun tukang usuk keur eupan mah sagala dibelikeun sagala nongko konengna meuli tongkol meuli minyak ikan deun kararitu apaan cik ari keur eta danguna sangu ka pamajikan dikitu-kitu henteu wasalam. Salaki kitu patut mah bu ngaos. Cekek. Kagok edan. Ih. Yeuh atos. Nyakola ieu mah nyakola. Tong dicarekan. Naon sababna tong babaraah bojo? Kalaka maot ti heula loba nyarekan salaki eureun ngeuseup tong. Sabab setan ge geus ampun ka tukang ngeuseup mah. Arek panas. Anger ngeuseup. Keur hujan. Komo peuting teu panas teu hujan. Beukina gentir sungkur. Oh. Dor-dor gelap hujan ge teu bae cicing. Heuh. Makana ampun setan teh. Nih, komo pamaji? Ngan aya elmuna salaki supaya tobat eureun ngaji. Aya na eureun? Eureun ngusuh. Hayang aing teh jeung eureun ngaji ieu teh. Oh, gara-gara eueuh susu. Jeung rokok. Karang taruna itu ngadenge kitu. Aya ilmu supaya salaki tobat eureun tina ngusepna. Sabab anu resep ngusep mah ngan hiji anu aya dina otakna. Naon? Lem dialungkeun. Naon anu ditinggal? Kukumul. Leres, Pak. Heh. Arek jauh, arek leutik, arek gede, eta we kukumul. Da babaturanana kiri kanan hujan, dor-dor teu ditingali. Anu ditingali? Ibu pake ilmu kukumul. Pake ngajanteng haleupeun lawang bari ngadaguan salaki kieu we. Kuncung-kuncung-kuncung salaki datang langsung. Lep. Lep. Nah, kieu anu geus. Asup ka kamar, asup ka dapur, ka WC. Geus, entong eureun kikieuan. Ceuk salaki pamajikan aing kasurupan kukumul. Pak, kukumul mah leutik. Emak mah sagede kieu, Pak. Piraku bapa teu neuteup. Buka baju. Buka calana. Engke lato-lato bakal sadar. Hei gede lah telato emak emak emak. Kacau. Nah, ayaknya diharap weh. Namun salaki dihanap lato-latona. Tos, tah gitu entong loba dicarekan salaki. Naun sababna lamun loba dicarekan sok ngahajakeun salaki mah. Heh, daripada geringan nyeri awak setruk rugi. Ngeus antep weh sakahayangna. Da engke oge bakal uih makanu kol. Tah kanu kolot pinten bae rek kawin deui. Oh, jing ari teu sia. Tong kagok edan tanggal cau kitu keur kawin. Tanggal listrik rek kawin kabeh. Kitu geus setruk mah pasti diurus ku nu kol. Nah, alungkeun ka balong sana jadi kumul-kumul. Antep tong dicarekan salaki. Kitu. Siap, Bu? Tah ieu teh geuningan tasakuran. Alhamdulillah urang tos merde. Mudah-mudahan rojong ieu. Nya calon-calon pemimpin lurah naon ieu teh? Bumi Wangi. Desa? Bumi Wangi. Bumi Wangi. Tuh, alhamdulillah Bumi Wangi teh sok emot ka Eyang Siliwangi. Buah pernah cicing baheula di Eyang Siliwangi nya. Tah, kieu we ti abdi mah Bu teh kenging lami-lami deui. Engke lamun aya acara urang lanjutkeun bahasan ieu siap? Ya. Naon sababna? Eueuh susu. Ya, kieu we ka urang sadayana ieu anu sami hadir, wayahna tidanget ayeuna ieu disimpulkeun Neng geulis, Ujang Kasep. Urang moal kieu wae urang bakal maot. Wayahna manfaatkeun isi Indonesia kemerdekaan ieu ku perkara anu sangat bermanfaat. Kade pamuda sanajan resep gitar-gitar, kade
lain temenang gigitaran aya waktuna ieu mah pamuda tengah peuting jogeg diu bari nyepeng gitar breng my darling my love eta ditanya ku RW naon sia mah darling my darling anu modar teu eling eling wes deureunna makalur kiam pas jieu sok eueuh caritana eueuh katerangan sing saha jalma atawa pemuda anu gumrang gemreng nyanyi di sisi jalan menang pahala jeung di hampura do aya nu kitu aya kepengkeran sana nyebut aya eta manya gara-gara nyanyi sisi jalan gumrang gemreng maidan eueuh anu aya oge anu kersa init ka tempat ngaos ka pangajian abringkeun pinuhan ieu kasep mumpung neng gelis kade tong ketelanjuran pergaulan kade salah weh nya kade salah weh bahaya naon mah dibagi 5 cuy sugan karek nyawer aduh aduh arek nyawer sena nyawer mudah-mudahan Pak RW sena sukses yeah. Panjang umur didoakan Pak RW yang budak-budak nak saruksesnya yeah. Tak itu kade pikarunyaan soalnya Pak RW jika nama loba dicarekan bojone ya, ke masyarakat we bagurnya ah ngabagikan PKH beas dimana arika pemajikan anak itu dibere pasti hanya Pak RW Bu sadayana abdi nyuhunkeun widi ka sadayana urang tati sasarengan. Urang mahalul kiam. Naon sababna? Hiji-hijina amaliah anu dipencerong ku Allah jeung Kanjeng Rasul dina nalika salat. Bari angkat engke pananganna kretekkeun dina manah cita-cita kainginan mudah-mudahan diijabah dikabul ku Allah Subhanahu wa taala amin. Nyuhunkeun tati sadayana. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu. Angkat panangan sadayana. Sok mun tiasa tati sadayana bilih ayam urang kalih anu ieu tutus susulna geus datang ari arek beak wak beak datang alhamdulillah doakeun aya sing naik kelas tong kagok kana kenteng aya tos angkat panangan sadayana ya nabi salam alaika ya rasul salam alaika Allah
kabul ya Allah. Oh,
Tiupkan kana panangan tilu kali, Pak. Isapkan kana salira sadayana. Alhamdulillahirabbil pamugi urang sadayana aya dina rahmat sareng magfirah Allah Subhanahu wa taala. Salamina. Amin. Ibu sareng bapak pamugi murang kalih urang sadayana nya sing soleh sareng salehah ke. Amin. Atuh sing jarum meneng sing bararagja hirupna. Ngan abdi amanat, hoyong gaduh murang kalih sukses hoyong. Hoyong gaduh murang kalih soleh, solehah hoyong. Hapunten kedah kersa ramakna kade entong kaliwat saur Kanjeng Nabi. Nya dina hadis anu sahihna, wajib jeung percayana murtad hukumna lamun teu percaya. Saur Kanjeng Nabi, Pak, hapunten. Man shola alayya alfa marratin lam yamut hatta yubasyyar lahu bil jannah. Ya sur Kanjeng Nabi sing saha jalma anu daek maca shalawat ka kami dina sapoe 1000 kali. Sadinten bu 1000 kali. Shalawat anu mana? Mangga eta mah shalawat anu tiasa. Bade anu pangsingkat-singkatna sallallahu alaihi Muhammad sallallahu. Mangga
sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala mangga, sallallahu ala sayyidina Muhammad mangga. Shalawat kamilah Allahumma sholli sholatan kamilata wa salim salaman taman kuninga. Mangga nu penting mah sadinten 1000 ka istiqomah Pak. Saur Kanjeng Nabi, lam yamut hatta yubasyarullahu bil jannah. Moal waka di maot tanpa urang Pak. Bu, moal waka dicabut ruh urang saur Kanjeng Nabi, satungtung caning ngali manehanna tempatna di surga. Saur Ibnu Taimiyah, surga lain ngan saukur di akhirat, tapi surga oge aya di dunia. Jadi ibu Pak punten, lamun urang boga cita-cita hoyong ka Mekah moal waka maot satungtung urang dugi ka Mekah. Cita-cita hayang umroh jeung haji moal waka maot satungtung urang cangkur ka umroh jeung haji. Urang cita-cita murang kali hoyong sukses. Sadayana murang kali Pak ibu punten, moal waka dicabut ruh urang sadayana, satungtung urang caningali budak urang sukses. Hayang cita-cita budak hayang nu jadi ajengan moal waka dicabut ruh urang ceuk Kanjeng Nabi, satungtung urang cani ngali budak urang jadi ajengan ustad kiai. Cita-cita hayang boga pasantren, cita-cita hayang boga sekolah, cita-cita hayang jadi RW. Kang Dede, mana Kang Dede Saipuloh? Nah, di Bekelan sing daek di ayeuna istiqomah sholawat 1000 kali saur Kanjeng Nabi, lam yamut hatta yubasyirallahu bil jannah. Moal waka dipaehan eta jalma, moal waka dicabut ruhna eta jalma, satungtung encan ningali surga. Surga teh identik kasenangan, kabagjaan urusan duniawi, sarua surga. Kitu tah. Kahartos sadayana. Urang doakeun ye. Sing sukses, sing berhasil, Kang Dede. Alhamdulillah. Keur bapak-bapak, kumaha seuna abdi? Naha meunang, naha kaasup lamun abdi boga cita-cita hayang nyanung? Sapoe wayahna tong bebeja ka pamajikan 1000 ka moal waka maot, Pak, Bapak. Satungtung can nyanung. Ibu ge sarua, ibu cita-citana hayang salaki teh hiji entong nyanung engke malaikat pasea. Salakina hayang nyanung pamajikanana ulah pakuat-kuat eta mah Bu. Ibu ge sarua kudu 1000. Dar tapa tarik-tarik kahartos Bu. Punten. Laksanakan Pak. Bu laksanakan siap? Sholawat. Nah, urang bari tutupnya. Shalatullah salamullah. Biasa tepang deuknya. Amin. Makana lamun syukuran tong kasasaha. Awas. Siap, Pak Ustaz. Donet. Ke kabatur. Nya. Kitu Bu nya. Apunten anu kasuhun sanes abi kirang sono. Nya. Da abi teh ieu tos diantosan. Lanjut, cina lanjut. Lanjut. Lanjut deui. Tamalan. Kieu doakeun engke sono teh muludan bari ngarencana deui. Doakeun abi sing panjang umur, sing sehat. Amin. Ibu oge sarua, sing sararehat meh tepang deui. Amin. Lamun geus maot ah didoakeun ku abi. Ditahlilan. Pokona pokona mah sing tepang deui nya Bu nya. Abi kasep teu Bu? Kasep. Bogoh henteu. Ah, sarua abi ge henteu. Teu bogoh. Tos. Tah kitu we panginten, sanes abdi kirang sono, kumargi teh tos diantos. Bojo. Da kalerasan itu teh aya jadwal kadua, da abdi ngarutinan di ditu teh di balai endah teh. Nya, kayak urang pancak kaki deui, makana hayang menang, ieu calon RW Kang Dede, Kang Dede Saipuloh Sulaiman. Saipuloh, Saipuloh. Onang deui, di imah acarana. Satuju, Bu? Satuju. Awas RW teu didukung. Oh, Cang Kades? Cang Kades. Takomo ari hayang jadi mah.
Konang deui. Siap. Siap? Siap. Tuh, siap ibu kalembu lah. Nah kitunya, mudah-mudahan atuh ibu sehat, sing diagungkeun milik rejekina, caroge atuh sing sager babeur, nyentong luar leor juga orai, nya sing setia ka ibu sampai akhir hay. Kan bae da ngeslepet keureuyeuh lah. Kan bae saaya-aya we. Bapak oge sarua panya keureuyeuh. Nah hapunten nu kasuhun nya, abi hoyong ngadoa sadayana angkat panangan sadayana bari calik. Nya Allahumma shalli ala sayyidina habibina wa syafina wa maulana wa sallim wa radhiyallahu an kulli sahabati rasul ajmain wa barik wa sallim amin. Amin. Ya Allah ya haqqu ya nuru ya karim. Allahumma inna tawassalu ilaika ya Allah bihaqqi nabiyyikal karim nabiyur rahman nabiyus syafa'ah wa nawajjana wastasfana wa nawasabika ya Rasulullah ila rabbil alamin taqdi hajatina. Ya Allah anzil alaina rahmatan burata wa salamata wa barakata wa syata wa sakinah ala kulli ahli baitihi wa lisunah wal jamaah ila yaumil qiyamah khususan ala hadhil qaryah. Bumiwan. Ya Allah ya dal karamah dhahiratul mubarakah wa dzariman safat ila ilai fatina milkan adiban fid din wa dunya khususun. Ya Allah abdulina si ajmain wa tabi'an il kudu qula. Angkana hayya wa yahqul qawl al kafin qul jal haqu haqu dun batil lakana wa nunazzilu min al qur'ani ma huwa shifa wa rahmatul lil mu'minin wa la yaziduz zalimina illa khasara walhamdulillahi rabbil alamin. Usapkeun Bu. Amin. Ayeuna tolak bala. Tadi mah nyuhunkeun lamun tolak bala kudu karariyeuh pananganna. Jadi lamun ngadong atolak bala entong kieu sarua jeung nyuhunkeun musibah. Nah, lamun tolak bala teh nolak musibah, nolak penyakit, nolak bencana nolak karariyeuh sadayana. Nah, nolak balai. Sok. Atos kieu sadayana? Pak, tong nyembah kanyut. Nah. Atos diangkat. Tos. Dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.